aya nu menarik Bray. Dina postingan terkait isu pencucian uang anu sagede 348 triliun anu ngalibatkeun Kementerian Keuangan, terus anu akhirna rame debat antara Mahfud MD jeung anggota DPR anu nepikeun ka ngomong yen DPR teh leuwih sieun keneh ka ketua partai daripada ka rakyat gitu, daripada ka pejabat. Loba komentar di dinya anu lamun teu bisa dikatakeun hampir kabeh nu komentar teh nunjukkeun sikap rasa kekecewaan ka anggota DPR, kekecewaan ka non ngaranna teh kasus korupsi jeung sajabana gitu. Tapi anu leuwih menarik deui dina video Prof Mahfud MD anu keur ceramah taraweh di salah sahiji kampus di Jogja, masih ngabahas urusan eta gitu ya. Nah, anu menarik sebetulnya mah di awal memang Prof Mahfud ngajelaskeun kumaha bobrokna DPR, kumaha bobrokna naon ngaranna teh perpajakan anu aya dina lingkaran korupsi. Tapi pas kalebah dieuna gitu nya. Jika nu aya kebingungan. Ngarasa yen demokrasi keur teu baik-baik saja. Tapi embung mengakui bahwa aya sistem lain anu leuwih baik di demokrasi. Sampai kemudian Prof Mahfud mengatakan bahwa sistem monarki justru leuwih bahaya tibanta demokrasi, termasuk nyinggung oge sistem khilafah gitu ya. Dina palebah dieu we ngarasa Prof Mahfud keur galau euy. Kumaha ceuk si Bray? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bray. Assalamualaikum Bray. Urang patukang deui di Bruk Bra. Kumaha Kang Mer? Aduh. Kan nya naon ngaranna teh euy ngarasakeun kumaha bingungna seorang Prof Mahfud MD anu ningali fakta tentang bobrokna demokrasi gitu ya. Mobil khusus dina urusan ayeuna lah. Dina urusan ayana kasus pencucian uang anu gedena nepikeun ka 249 triliun. Bahkan cek Mas Agung Wisnu nya salah sahiji naon ngaranna aktivis gitu nya mengatakan bahwa beliau ge cek saya Salamuddin Daeng mun teu salah mah nilai pencucian uang nyampe ka 348 triliun teh ieu teu mungkin lamun ngan saukur jang ngabeungharkeun anak pamajikan. Ngabeungharkeun keluarga pejabat teu mungkin. Ini aya sesuatu anu jauh lebih besar gitu nya. Anu naon ngaranna teh bisa dilakukan dengan duit saloba eta. Berarti ada rencana lain selain untuk memperkaya diri sendiri dan golongan. Ada potensi. Diduga. Jauh lebih besar dibandingkan saukur rek ngabeungharkeun keluarga pejabat unggul. Yeah. Nah, naon ngaranna teh ya kan di satu sisi mungkin aya sisi naon ngaranna teh idealisme Mahfud MD gitu ya. Anu ngerasa fakta tentang korupsi, tentang pencucian uang gitu ya di Departemen Keuangan gitu ya, di DPR anu menanya ngaranna teh mengusik lah gitu ya. Nalarna. Gitu ya.
Tapi di sisi lain ya dan tina video tadi uing ngerasa Prof Mahfud memang ke aya dina suasana kebingungan. Uing nggak memahami suasana kebatinan Prof Mahfud gitu ya. Itu ya. Di demokrasi itu bener gergoreng gitu ya. Tapi banyak uing teh kudu mengakui itu harusnya gitu. Apa yang kemancing? Ari cik uing mah eta teh keur nyekelan buah si malakama. Aduh. Dilepaskeun. Kumaha? Mati bapak. Dicekelan mati ibu. Waduh. Kita tahu kemana? Iya. Bray. Alhamdulillah. Nah, ini kalau Bersyukur kepada bingung deh. Oh, nyepat. Jadi bener lain lucu uing mah bener kieu. Keur mikiran uing teh ongko keur mikiran duit euy. Aya duit 100.000 eta panjangna sabaraha senti? Nah, palingan oge. Aya sajengkal. 10 aya mah. Udah jarang nyekel duit 100.000 teh. Aya 10 udah hampir rata-rata duit mah sarua panjangna. 10 sentinya? 10 misalkan. 10 senti duit 100.000 lah pecahan tertinggi. Ayeuna lamun 1 triliun tah duit 100.000 teh sabaraha lembareun? Teuing. Eta lamun diamparkeun kanggo duitnya. Diuntuy gitu. Diuntuy ti mimiti pelabuhan Merak. Nepikeun ka pelabuhan di ka Bali teh naon? Giri Manuk naon? Giri Manuk. Nya Giri Manuk nya. Giri Manuk. Nepi sigana euy. Leuwihan juga. Leuwih komo eta 348 triliun. Bisa nguriling Pulau Jawa. Duit 100.000. Pulau Jawa bisa dikuringan ku duit 100.000 diantaikeun tah. Astagfirullah. Tah, bray kieu. Ieu tadi ungkap ku Profesor Mahfud MD. Anjeunna teh merasakan sebuah keresahan, kegalauan gitu Kang. Ini tidak bisa dibiarkan. Harus dilawan. Harus diungkap. Nah, ku Profesor Mahfud MD teh diungkap we, digebraikeun tah Kang Gun. Dibeberkeun lah. Bray we teh. Tinu mimitina kasus pegawai pajak teh Rafael Alun gitu nya. Mimitina sabaraha puluh miliar. Kadina keun ngagejlik teh. 500. Karena 500 ya? 500 miliar. Aduh. Badag euy, 500 miliar. Aing geus sugan teh geus ek eureun sakitunya. Aing ke jelepung teh langsung 300 triliun nambahan deui 348 triliun eta teh ketika dibeberkeun ditembrakeun ku Bapak Profesor Mahfud MD. Nah, berarti cek Pak Profesor teh ini tidak bisa dibiarkan, harus dibeberkeun ka masyarakat. Usut tuntas supaya masyarakat jadi tahu. Nah, ayeuna kan keterbukaan informasi tah. Jadi masyarakat nyaho sakitu. Tah, ari geus kitu kumaha? Wah, tah Profesor Mahfud MD teh alah asa balik ka aing. Geuningan asa keur nganon nembongkeun borok sorangan. Tamiang murid kabitis. Aduh, buah si malakama. Aduh. Geuningan tamiang murid kabitis. Aduh, ya Allah. Tamiang murid kabitisna kumaha? Kabokrokan demokrasi kapitalisme nemprak. Kitunya anu sakitu sagede alaihimna tah duit 348 triliun teh. Di Bacikong. Di Obrusan. Di Bacikong duit sakitu. Tah eta teh kunaon jaku ayana sistem anu ayeuna demokrasi kapitalisme. Dalamun tadi cekang gun gitu nya ngutip tinu pernyataan Mas Agung Wisnu yen duit sakitu teh piraku jang mahugi ka pamajikan mah gitu ya duit sakitu jang memperkaya diri dan keluarga mah gitu asa piraku gitu nya duit saubrag-ubrag gitu. Nah diduga
ieu teh duit sakitu teh nya sakitu diduga aya hal-hal lain anu memang leuwih gede tina urusan memperkaya diri sendiri dan keluarga Pejabat. dan pejabat. Aya urusan lain. Gitu. Nah, makana ieu teh suatu kejadian, suatu kasus anu sistemik. Kasus anu sistemik teh naon? Kasus anu memang ya by system, dibentuk ku sistem. Itu, dibentuk ku sistem. Nah, tidinya ngagurubug dah. Pak Mahfud MD teh kakara sadar. Alah, aing teh keur nembongkeun borok sorangan. Nah, buru-buru bebersih we. Nyalingker mereduksi cenah mereduksi. Geus ayeuna mah. Tapi baraya cenah ge bray. Sok sanaos korupsi, sok sanaos aya money laundering sok gede kieu oge, tetep urang teh kudu mempertahankeun demokrasi cenah. Aduh, keun mereduksi cenah. Nah, ulah nepikeun ka urang rek naon disebut teh pindah ganti tampian, pindah pilempangan cenah ge. Aduh. Jadi ulah diganti ku hilafah lah gitu. Kade omat ulah hayang-hayangan ngaganti ku hilafah teh gitu. Peda ayeuna geus aya korupsi atau naon di situ teh money laundering anu sagede alaihim eta teh. Gitu tah. Rada ecek weuing ieu mah nya diduga gitu. Harus make diduga ini pana mah diduga teh kasienan gitu lah gitu. Baru sadar ruas kareunakeun teh gebeg. Bener euy. Dimanfaatkeun cenah Kang Meri. Nah, bener. Padahal we rek manfaatkeun asli. Nah, diduga. Malahan jadi naon? Ngagogoreng hilafah dina video eta teh. Astagfirullahaladzim. Ari nu gorengna teh saha hilafah ta? Lain eta adu kasus 340 grup teh dinaon? Eta teh dinu sistem demokrasi kapitalisme nu ayeuna tah dinu sistem hilafah. Nyebatkeun ada teh cenah ge ari dinu sistem hilafah mah banyak pembunuhan, kejahatan. Waduh, naon deui lah pokona mah nu matak pikar sieun kitu nya. Dinu sistem hilafah, ulama juga banyak yang dibunuh gitu nya karena gara-gara bertentangan dengan para penguasa gitu nya. Ari ayeuna kumaha ulama? Halo. Hey, halo. Mang, sadar Bang. Ulama nu ditarewakan. Kalau poe nu pemberitahuan kriminalitas ka Islam dimonsterisasi. Sok coba. Ulama ngantai tah anu dikasuskeun gitu. Lain 1 2 3. Aduh, geus sila. Ayeuna lamun urang cicing dinu sistem demokrasi nya kahiji ulama mah geus puguh geus loba daftar nama-namana sok aya buka dinu akad channel lah gitu Ahmad Khodiruddin channel gitu aya di dinya teh atau di nama mimbar tub lah di dinya aya da euing teu bisa ngapalkeun hiji-hiji tah ngan lain ulama wungkul Kang Gun anu jadi beunangna teh gitu jadi korban tinu demokrasi teh tah hai ari eta tambang emas Freeport pagawean saha eta aduh batu bara tambang batu bara tah cek Abraham Samad teh lamun korupsi cenah ge dina urusan tambang batu bara asa namanya minerba bukan namanya bisa dibereskeun eta teh per kepala teh dapat uang 20 juta mun salah mah nya. Kurang 4.000 triliun bayangkeun mun dibagikeun ka 4.000 triliunnya kurang lebih kurang lebih lah pokoknya sakitu. Ya 20 jutaan lah. 20 juta. Cuma-cuma tanpa digawe. Eta teh ceuk Pak Abraham Samad. Tapi kan kanyatanan mah henteu dibacikong. Tah, ayeuna teh keur ngabacikong teh dinu sistem naon ini teh? Pan dinu demokrasi kapitalisme. Eta tah tambang oge mau ditataan mah sabaraha tah? Tambang batu bara, tambang emas, pan eta teh lain ku urang, lain ku umat Islam dinikmatinana teh. Terus acan minyak bumi. Acan urusan hutan.
Nu lain-lainna acan urusan cai. Gitu. Acan urusan urang ayeuna jadi papisah jeung umat Islam anu sajena, umat Islam di Malaysia, umat Islam di Palestina, umat Islam di Patani, umat Islam di Xinjiang, umat Islam di mana kanggo eta nu di Myanmar teh? Rohingya. Iya. Tuh. Pan jadi papisah eta gara-gara naon? Gara-gara sistem demokrasi. Gitu. Memang di nu Islam aya sababaraha kanggo saeutik sebenarnya mah lamun dibandingkeun jeung kajayaan, kegemilangan, keadilan, kebaikan Islam mah gitu, khilafah, para khalifah teh gitu. Pancek Elon Musk oge nya nyebutkeun bagaimana khilafah telah memberikan kebaikan bagi dunia cenah ge. Astagfirullahaladzim. Eta nya teu ningali kitu. Gitu. Cok, ayeuna keur dibandingkeun gitu. Ulama-ulama nu aya di ayeuna di urang we di Indonesia lah. Gitu. Anu jadi korban demokrasi kapitalisme pan loba. Acan umat Islam di Rohingya. Acan umat Islam anu di mana? Kashmir, Myanmar, Patani, di Cina, di Xinjiang ya. Acan umat Islam nu nepikeun ka ayeuna di Palestina. Pan jadi korban. Korban naon? Sistem demokrasi kapitalisme. Gitu. Jadi sebenarnya nama saha sistem nu mana anu ngajadikeun masalah jang kahirupan manusia. Gitu. Bahkan kanggo euy masih inget keneh baheula euy. Mun teu salah ieu mah nya. Kan Pak Mahfud MD sorangan nyarios bahwa ketika malaikat masuk ke dalam sistem ini, sistem demokrasi, maka dia akan berubah jadi iblis. Astagfirullahnya. Nah, itu demokrasi nah kudu dikeukeuh dipertahankeun. Agak euge. Tah, jadi kieu Bray. Urang kudu objektif ya. Ningali baik buruknya sebuah sistem, Kanggun. Maka lain ditingali tinu jelemana. Tapi tinu sistemna eta, konsepna eta. Nah, anu terjadi itu eta pengaruh personal atau sistem gitu. Pengaruh personal atau sistem gitu. Dan harus dipahami. Nah, memang ngaranna teh ya nu memang masyarakatnya kudu hafal gitu. Kudu ngerti, kudu paham lah gitu ya. Ieu teh masalah individu atau memang masalah sistem. Sebenarnya mah lamun urang biasa ningali naon ngaranna teh ningali isu gitu. Henteu hese sih sebenarnya mah. Hese, ya. Jangan ngabedakeun teh hese. Ngungkapna teh hese. Ayeuna urusan korupsi we lah nya. Urusan korupsi we lah nya. Ayeuna coba we tingali urusan korupsi nah anu kajadianna teh ngan hiji dua gitu nya. Atau ieu geus jadi semacam non kejadian kolektif teh. Kejadian kolektif. Kejadian memang hitungannya lain ngan seukur hitungan hiji dua. Hiji dua individu gitu. Gitu. Tapi geus maraknya akhirnya orang tempo we coba tingali datanya. Bray, coba tingali data gitu nya. Sabaraha urang kepala daerah anu terjerat kasus korupsi. Sabaraha urang anggota DPR anu terjerat kasus korupsi. DPR pusat, DPR daerah gitu nya. Di provinsi, di kabupaten sabaraha coba dihitung gitu nya. Coba dihitung. Maka lamun misalkan ieu geus jadi angka anu kolektif gitu nya. Ieu geus nunjukkeun bahwa kejadian ieu teh lain kejadian, lain kesalahan personal tapi geus sistemik gitu nya. Tah ieu anu uing teu apal. Apakah keur ngomong harita Pak Mahfud MD teh henteu sadar gitu ya tentang realitas ieu atau memang tadi Cikameri sengaja membuat naon ngaranna teh lempar batu sembunyi tangan. Lempar batu sembunyi tangan gitu nya. Wah ku sabab naon ngaranna teh kakara nyadar ya naon nu kamari kumaneh diungkap teh justru malik deui kitu nya. Ka sistem anu kumanehna ayeuna keur dijaga. Keur dibelaan gitu nya. Keur dipusti-pusti. Keur dipusti-pusti. Nah eta jadi ya karunya sih ya karunya sih. Karunya. Nya geus kieu anu ulah ngabahas karunya nya. Ayeuna mah Bray, lamun ningali sistem, sebuah sistem itu baik atau tidak,
ulah ditinggali pelaksanaana, Ya. tapi ditinggali konsep etana gitu. Heeh. Ayeuna tinggali heula orang bandingkan ya. Demokrasi ayeuna jeung kapitalisme ayeuna. Eta ngindukna kanu naon? Karena sekularisme. Ari sekularisme naon? Sekularisme teh nyaeta ngaku ayeuna Tuhan, tapi Tuhan ulah milu ngatur kana kahirupan jelema. Ketika Tuhan ulah milu ngatur kana kahirupan jelema, naon nu kajadian? Kebebasan, liberalisme. Make akal pikiran jelema, ngajieun aturanana teh kitunya. Nah, ari nu ngaranna akal pamikiran jelema Kanggun, eta sampurna henteu? Henteu. Pasti terbatas dan akan senantiasa bertentangan. Satu sama lain konflik. Gitu. Tah, tinu ieu oge tinu dasarna. Ieu dasarna bangunan demokrasi jeung kapitalisme teh nyaeta sekularisme geus salah. Geus rusak, geus salah we salah. Salah ketika jelema dibere kedaulatan yang ngajieun hukum. Salah eta teh geus salah gitu. Cacat. Geus cacat ti handapna keneh gitu. Ti panghandap-handapna, ti akar-akarna geus salah. Maka kaluhurna ge pasti mamawa salah gitu. Matak teu aneh. Ketika tadi naon Kang Gun dibeberkeun ngeunaan data-data anggota DPR baik daerah, DPRD, kabupaten, provinsi maupun pusat geus loba anu terjerat kasus hukum geus 6 rak. Bagaimana kepala daerah oge gitu terjerat kasus hukum, baik urusan korupsi, urusan asusila, urusan pararantesna gitu nya geus 6 rak. Maka teu pantes, maka pantes bakal kajadian kitu, kajadian anu nerekab, kajadian anu berjamaah. Nandakeun eta teh kajadian anu memang dibentuk ku sistem. Kan korupsi teh eta teh sesuatu hal anu salah. Terus naon deui tindakan asusila, tindakan nu aneh-aneh nu lain-lainna. Money laundry atau nu sanes-sanesna, terus naon deui lah ke arogansi, kesewenang-wenangan, kan eta teh tindakan anu salah. Kunaon bisa terjadi tindakan anu salah? Kusabab nincak dinu dasar anu salah. Naon dasar anu salah? Sekularisme. Maka jelema nanage pasti kebabawa salah. Malaikat pun ketika masuk akan berubah jadi iblis. Nah, ayeuna Islam asal ti Allah nu maha sampurna. Aturanna naon? Anu aya katingali Al-Qur'an. Sumber hukumna Al-Qur'an, as-sunnah, ijma sahabat dan qiyas. Ari eta teh kan Al-Qur'an we Kang Gun. Al-Qur'an teh sampai hari kiamat terjaga kebenarannya, terjaga keasliannya. Coba Kang Gun, ini menunjukkan kesempurnaan bukan? Kesempurnaan. Nah, terus secara falsifikasi ayat nu bisa ngabantah bahwa Al-Qur'an teh teu bener. Sok coba bikin tantangan eta, buatlah satu surat yang semisal dengan Al-Qur'an. Ayat teh nepikeun ka ayeuna. Nu bisa ngalayanan tantangan eta. Sementara tantangan eta teh ayatna teh masih aya keneh nepikeun ka ayeuna. Sok secara can dihapus secara falsifikasi ayat teh artinya tetap Al-Qur'an teh anu sampurna. Al-Qur'an teh sebagai sumber hukum bagi umat Islam. Maka sumber hukum lagi geus sampurna. Nah, adapun terjadi penyimpangan eta mah lain karena sistem, tapi karena oknum, karena individu yang menyimpang dan muasalilana gitu. Dan mualoba palingan satu titik wungkul. Bagaimana dari masa Rasulullah, masa Khulafaur Rasyidin sampai masa kekhalifahan Turki Utsmani gitu. Pan menampakkan bagaimana kecemerlangan, kegemilangan, kejayaan kehidupan manusia Kang Gun. Ku Islam teh gitu. Nah, jantan kitu paminingali benar dan tidaknya sebuah sistem tingali tinu konsepna, dasarna, fondasina gitu. Seperti itu mana wi. Oke, baik. Nah baik gini kan. Rasa di
kamari. Ayo beda forum ke. Beda forum. Kada beda imah ya mah. Allah. Beda kursi. Tah kieu Bray. Jadi non ngaranna teh di satu sisi memang orang kudu kritisnya terhadap realitas fakta non ngaranna teh isu anu ayeuna keur dialaman ku urang khususnya umat Islam lah di Indonesia gitu nya. Urang kritis terhadap kejadian yang terjadi baik di pemerintahan, di masyarakat gitu nya. Tapi di sisi lain urang oge kudu memahami betul bahwa kekritisan urang teh gitu nya harus kritis anu non ngaranna teh nunjukkeun prinsip gitu. Prinsip. Jadi punten ieu mah cek uing. Cek uing. Sak teu dana. Akhirna ketika Prof Mahfud MD ngajelaskeun satu sisi tentang kebobrokan korupsi di demokrasi. Tapi kemudian di sisi lain masih aya harapan ke demokrasi gitu nya. Artinya Pak Mahfud ieu cek uing. Artinya Pak Mahfud MD sebetulnya mah belum memahami prinsip demokrasi eta sorangan. Gitu nya. Naon sebetulnya demokrasi gitu nya. Pondasina naon demokrasi naon tadi dijelaskan ku Kang Mary. Gitu. Atau mungkin bisa jadi. Mungkin sebenarnya Prof Mahfud bisa apa? Sabenerna mah. Gitu. Ngan lamun misalkan Prof Mahfud harita ngomong, tah, ieu teh bukti bobrokna demokrasi, rubak surusakna demokrasi, maka demokrasi teh geus tong dipake ayeuna mah urang neangan nu sejen gitu. Tah bisik lamun ngomong kitu mata pi masalah. Bisik ieu. Meureun gitu. Meureun. Gitu Kamer. Kudu dimeureunna. Terakhir. Terus kudu kumaha Kamer? Kudu kumaha? Heeh. Nya urang kudu kumaha deui iwal ti balik di kana Al-Qur'an. Jadi bener-bener demokrasi teh geus teu bisa diharapkeun. Bener-bener geus teu bisa diharapkeun. Harapannya sebenarnya. Yang tiba lagi geus harapan. Gandeng. Ieu teh rek 2024. Oh, bener nya. Da lo bakeun atuh. Kade kakecoh deui ya. Eta maksud khawatir terkecoh. Kumaha kamu? Ya jangan terkecoh lah. Gitu. Bahwa sekularisme teh nya eta pemikiran anu teu bener lah gitu, nu teu bener gitu. Pemikiran anu bertentangan jeung Islam gitu. Jadi ayeuna selaku umat Islam kumaha? Jangan terkecoh. Kembali lagi ayo kita kepada Al-Qur'an. Tah sakitu. Tah kitu geuningan Bray. Jadi jang kasus 348 triliun anu ngaramekeun saalam jagat di Indonesia gitu nya. Anu nepikeun Pak Mahfud diserang ti ditu ti dieu gitu nya. Tapi oge didukung ti ditu ti dieu gitu nya. Ingat gitu nya. Kejadian rusakna bobrokna sistem korupsi anu aya di Indonesia. Ieu lain salah khilafah. Nah, kade. Sieun ieu salah demokrasi. Maka tong salah nunjuk. Tong salah nunjuk gitu nya. Kejadian ayeuna nunjukna kuduna ka demokrasi entong ka khilafah. Hatur nuhun Bray. Insyaallah urang patepang deui sanes waktos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Urang patepang deui di Bruk.